urang mana, Bro? Hah? Jujur urang. Nyawa dah, bro teh. Ya, aing mah kumaha ya? Lain tadinya lain. Ya. Gimana sih? Pohoan urang euy. Katinggalan teh di ditu. Tadi dibawa. Iya. Itu kan tuh. Mana nya? Teu mawa. Mawa. Aduh, akhirnya ini capek nyayang sawah. Coba paeh wae eta apa na ah. Aing parusing jadina teh. Ah, aing niis di dieu we lah. Aduh, samogok aing hirup teh. Sawah deui, ke sawah deui hayang kos batur aing gawe teh. Wah, si Sadut. Hari balik mah sorangan, ka mana si Sadut sih teh? Ka sawah itu si Sadut teh nya. Ah, eta emang karta ngadaweung wae. Wah, eta emang karta. Mang tas di mana? Tas liangan Mang eta Mang Sadut. Mang Sadut. Oh, hari mancing mah duaan gitu, hari balik sorangan. Bisa papisah. Heeh, da teuing ka mana ka sawah meureunnan. Hari beuteung geus peurih rek milu dahar moal. Dahar. Oh, itu bijot geus nyiapkeun dengan sangu cenah. Oh, nyai dahar mah urang arek atuh. Ayo, duh, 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 duh. Ayo urang milu atuh. Un. Urang milu atuh, kedok tungguan. Hari jalan dulu. Tungguan, urang tungguan. Ayo, ayo, Mang, ayo. Kacang ya lempangna. Bobok lah banget ya. Dong seblok. Kamu menjorohun wae. Iya lain, Bro. Saung maneh. Oh iya ta. Lain da ieu useup Lain lah. Oh iya, bon urang mah tah, bon kacang harusnya, bon kacang urang mah. Maneh bisaan. Ya aing teh mah ngebon. Urang mah nyahona nyahona maneh mah ngojek nyaho geus boga kebon. Kebon kolot sorangan. Oh, kolot sorangan. Oh. Berarti maneh urang mah. Kebon kolot sorangan. Heeh. Terus urang enak kumaha urang? Nya arek dalahar we babareng cenah ngajak bapahar dahar. Heeh. Ayo atuh urang can dahar teh isuk urang musuh. Ya, ayeuna ke si gemblong naon kan ieu kurang wae ini. Naon itu. Ya, ayeuna kieu. Amun yang dahar mah eueuh coelna, man sia ngala coel ka ditu. Kacang. Oh, ngala kacang ka ditu. Gedang, Bro. Ka ditu. Atuh. Lut. Baturan atuh Gedang Gedang eueuh. we, Lut. Mana? Bener si gemblong mah hese diurus gedang pentil burung. Ayo, man si eta. Yang ngala kacang si Lut. Blong. Ngarala kacang itu. Itu marakat itu sing jarauh. Kayak urang urang teu sangunan lah ieu. Woi. Dia nang ngilu jeung si Selut, kon si Selut sorangan dengan eta mah coel mah. Gak tuh. Yeay. Ya sing jauh dengan coel itu. Tuh beda itu nu aralus mah beh kulon. Bantuan atuh. Ye kone di bang coel jeung dua anu tilu anu. Tuh belah kulon nu aralus mah. Aduh itu sing jauh. Sorangan mah. Ye, man. Selut eta mah keur ngalakeun kacang. Yo, ayeuna kieu. Selut jeung ngala kacang, urang gawean ku urang. Urang bohongan. Pan mana puri beuteung cenah hayang dahar. Benar-benar. Tah ayeuna aya sangu tapi urang teu buka sangu ye. Aya sangu kamari. Tah. Kamari. Heuh tah ieu. Naon itu sih deungeunna? Sangu. Ieu urang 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 tipu. Coba tempokeun. Urang bobohongan. Tah ayeuna peuting. Mana mah ieu cengek tah. Nya ulah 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 ditembongkeun. Turuban. Ya kajeun teuing mah tinggal heula. Oh, gede tuh. Tuh. Sebutkeun sebutkeun. Bantu. Ulah. Aduh, teuing gagal ieu. Aduh. Tapi is. Sok kumaha ye enak. Nah, kitu geus konde ah, gitu weh. Konde ke oh, mana mana ke teh kamu nanyakeun selut teh nya. Heeh. Ya kurang teh kieu. Yo, urang mah geus daang teh keneh. Tinggal manehna eta kok penting maneh. Gitu weh lah. Ya. Heeh. Tapi can datang keneh we selut teh ye. Oh, Pak, meureun mah kacang. Lun. Geus meunang can. Buru beakeun ku urang ye sangu teh ih. Ye, maka si kentung si kentung pohoan wae, si gembolong. Maka si gembolong mah ieu gede lebokna. Sebelum blokon aing tengah kacang, kacang wuhan. Naon nu dialana, daunna kudu dialaan. Tadi ngajakan dahar cenah. Aing kudu beuteung si isuk can dahar. Mane eueuhan oge. Urang hayang dahar ti isuk can dahar. Aja nah henteu jeung coel ge dah. Naon? Tah daunna. Ya. Eueuhan pentila keneh. Ayeuna mah kieu. Ayeuna mah kieu. Ku urang pangmakeun peuteuy da emang urang ngabong ka maneh teh tah ngalak kacang. Padahal mah eueuhan tah geus ngalak peuteuy. Tah urang jeung Cigemblong rek kadarinya heula nya. Kemana-mana. Maneh dar-darong urang mah geus tadi bawa lila wae maneh. Lila teh Aing puri kacang. beuteung manten. Ieu Pasti tah kalah coel. Wah mun lila eta Panen aja teh mah. lain kacang, Naon? panen pare. Tadi kan ngarit. Kacang apa? Nya urang kumaha tuh da urang puri. Baik atuh puri beuteung aing rek ka dieu heula nya. Dar mah. Arek Aing sakedeung rek ka cai heula aing hayang eta lah. Cai. Duh, pek. Kelak kelak kelak. Mana dengeuna? Tah eta tah kelak aing rek ka dieu heula. Putih doang. Ngesok we. Ieu bagi uyah ieu segut ieu mah. Hah? Uyah ge. Oh, aing nya, ayo ayo. Goblok, gemblong udah. Ya, jalan nya. Oh, enam, kayak orang nyusul. Aing teu dibere cai-cai. Di mana dah? Lu di mana imahna gitu? Eta ieu imahna Ceu Ijo teh tah. Mana? Oh, mana imahna? Jangkung. Eta Oh, ieu eta. tah. Oh. Ayo ah. Geus berikut teh. Sarua wae. Oge lah. Ting mah beuteung aing seubeuk. Aya uyah we ngeunah. Heeh. Ayo putih pangambuki. Gemblong. Udah aku tah. Nya apun. Kabagenan nu meunang ge. Teu dititah. Ngala meureun kabagenan nu meunang. Boboh. Ayo. Naon lu? Ah. Dah. Goblok. Wah. Aing bro nama dahar di imah henteu ieu cengek malulu. Buset deh, aing bisa-bisa mencret meureunna. Ah, ngan balik we dahar di ditu di emak. Urang hayang dahar mah di dieu udah di bere cengek doang. Koplok dah teh. Mana? Ayo gitu coba geroan. Ujat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, aya geuning. Eh, sia naon barudak teh. Betul. Ngadon dahar. Aing teh rek sasabola nya geura geura. Tadi atuh meme uing datang sasapu teh, ari uing geus datang. Ya siana milan wae geus sapu. Nya tadi. Baturan di jauhan heula eta sapu lah. Eta si Miun yang ngadon dahar. Minggir sakali itu aing can beres can naon. Geus beres rek nyaratu mah di aing. Mana acak kitu? Asa kejo mah. Asak. Hubungan aing nya. Heeh, sok. Bang geus peribeuteung. Beuteung geus peurih. Tah sang mah aya. Ngadengeuna eueuh wayahna we jeung teri lah. Geus kajen Ayo kita. Uya Ngariung ka dieu tah. Ah, bener euy. Ayeuna jeung teri tah sambel aya. Uyan peribeuteung ti tadi. Kerupuk. Aing aing seselut ka mana? Seselut ka mana mah da eta budak teh? Kuah koreh emang selut. Kos nu punung wae can datang-datang ka mana mah? Itu ah urang. Ayo we, marane we dahar make selut paneuri lah. Paneuri. Heeh. Ari mana piringna? Tah piringna. Oh, aing piringna oh dasar jelema teu gablek mah kieu. Oh, piring. Tah ieu bagi dua nya. Oh, ayo sok bagi dua. Tah eueuh piring aing da teu dua aing mah. Dua sasoek sewan, sasoek duanya. Adil euy mah. Tah, tah tah tah. Deungeunna mah eueuh lumayan sakieu ge lah. Cengek cengek kerupuk tong loba-loba. Salah tiga sing teu seep, sing teu modal wae. Sangu teh gede wae. Mana si sebut ke paneuri? Mana arutan? Eh, atos mama. Atos. Nuhun. Mama rek ngisi karek. Lalajo nu dahar. Lain ieu nya kawali kuat hidung kieu. Tah, diun tah. Tah, diun tah. Mana tah? Tah. Tah. Yo, sambalna urang biar gede. Rek ngumbah kawali. Oh. Eh, mana Miun? Tere-tere teuing daharna. Aing buru-buru anggeus. Aing buru-buru anggeus. Siapa mau bener nyatu teh? Meuni bureseun batur anak aing beureun candaan mah kade. Aya diagehan. Ampun. Aya diagehan. Ampun si eta mah. Ampun. Karta tuh panggeuna mah. Karta karunya anak aing eta. Iya, tah. Kumaha urusanana? Iya, jeung iya. Yo, buru-buru daharna. Ke aya anak aing ka dieu geus ngambekeun. Ayo. Ngambek. Nyaho. Buru-buru kayak seput tuh. Sepon. Komo imah lurah. Nya, coba semua. Buru leumpang itu lah. Ya, dari tadi diniatan tuh ya. Muncrat-muncrat. Nyam nyam. Nyam nah ah. Aing ingat dibanding sambal jeung tahu ge. Mak. Mak. Naon, Lot? Ih, sahan dalahar. Nya, di sangkot beak. Ini on ngirinan. Ini untung. Karga. Kenapa lu mah? Kot beakeun kieu, Lot. Itu karunya bere ieu we kari. Urang neangan si Sadu taprok jeung Karta. Ngaburuskeun ya budak teh ngaburuskeun. Urang canda. Ampun, Bagian. Lota, lota. Tah, lota. Kamu aya tah sadomot deui. Sing sabar jeung engke urang nyangu deui. Urang nyangu deui we. Ya kumaha urang lapar. Ulo. Tah, bawa tah kumaha. Kumaha sih? Yo sing sabar. Aku we sing sabar. Aduh, karunya aing enak aing. Oh, bau. Sing sabar. Iya mah si Meun mah tah. Urang yang nguseup Yo, beledokan. Urang nyangu deui mah itu boga sameter deui. Urang Mana? Yo, Bau, bau. dipisahkeun. Nah, ayeuna, bau. Oh. Kumaha tuh ulah bunuh kok. Celon. Ye, eta anak emak. Celon. Lon, ye ulah bunuh jang kasep. Bager, ulah bunuh. Ah, itu jang sing ngingkiri gua si Celon. Celon. Hei. Celon. Ayo, ayo, kodong, emak teh. Buka eta. Boga lauk, mana sini boga lauk? Nah, sih. Aya sampo, saeutik sampo. Bang mawakeun sampo, budak ka dieu. Sampo bawa sampo ka dieu sampo. Oh, sampo kuat digogotong gitu sampo gede beureun. Tuh, Miun, eh Miun. Mah sangu eta sampo sampo ya. Tah, sampo tah, kumaha tah? Aing mah uyahan. Aing aing sebeut kabur aing ah. Mama ah. Weh, Salun, ulah kabur jang, kasep, kita cabe rong putu jang teh. Aduh, si Salun. Aduh, kacur itu po itu si Salun.